Orang Kristen wajib sholat tidak? Tidak. Orang Kristen, orang non-Muslim, orang Hindu, orang Buddha, orang naon lah, orang Yahudi dan sebagainya, pokoknya non-Muslim. Bulan puasa ngarokok, dosa teu? Teu dosa. Karena apa? Teu kataklip. Seperti halnya apa? Seperti halnya anak kecil. Mereka meninggalkan sholat, dosa tidak? Tidak. Karena apa? Teu kataklip. Jika saja seandainya ngalamun seluruh makhluk di alam jagat raya ini seluruhnya taat bersujud kepada Allah Subhanahu wa taala, maka tidak menambah kekuasaan dan kemahabesaran Allah sedikit pun. Beda jeung manusia teh? Beda. Manusia mah manusia. Makin populer, makin bagus. Makin banyak pengikut, para fans, follower, muhibbin, maka makin masyhur. Itu manusia. Surga jeung neraka teh makhluk. Kullu ma siwallah, selain Allah itu makhluk. Surga makhluk, neraka makhluk. Ari urang ibadah tujuanna ka makhluk berarti musyrik lain. Musyrik. Mata ku Allah gampang. Ketika urang protes gitu dibalikeun ke Allah teh. Pan maneh hayang asup ka surga. Tuh minta protes ka surga tuh. Surga aku naon kuring teu bisa asup. Gitu kan cek Allah teh. Makana mun ibadah teh ulah karena makhlukna tapi kudu karena kholikna, karena kaulana, karena kuringna. Pan kuring nu boga surga teh. Lamun rek menjilata kudu ka kuring, ulah ka surga. Paham maksudna? Kunaon make ibadah hayang asup ka surga. Cing lamun surgana eueuh, urang rek ibadah teu. Urang meninggalkan kamaksiatan, tujuanna naon? Sieun asup ka neraka. Cing, lamun narakana eueuh. Malaikat Malik apakah merasa gerah, merasa panas, merasa tersiksa tidak di dalam neraka? Jalmi anu tos biasa hudang peuting ngalaksanakeun tahajud tatkala meninggalkan satu malam untuk meninggalkan tahajud, arara teu. Ayo urang mah sabalikna. Arara teu lamun tahajud karena geus biasa karasa nikmatna sare urang mah. Sabalikna batur mah sudah merasa nikmatnya tahajud, manisnya tahajud, kita mah sudah merasa nikmatnya tidur. Sehingga lamun sakali we tahajud, asa teu paru. Sila sakedeung ya aduh. Arek assalamualaikum, assalamualaikum. Rek maca dikir oge. Yo, tunduh. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Subscribe. Masih di halaman 34 ya. Kita Bahjatul Wasail. Kita meneruskan anca yang kemarin. Halaman 34. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekhul Mu'allif rahimahullahu taala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya Allah ya rabbal alamin. Wa mahabbatullahi wa rasulih. Wa mahabbatullahi jeung eta tetep tina sebagian kataatan hate ari cinta ka Allah. Wa rasulihi sareng cinta ka Rasul Allah, ka utusan Allah. Wa mahabbatullahi dan sebagian dari ketaatan hati itu ialah mencintai Allah, wa rasulihi dan Rasul Allah. Qala Abdullah, qala parantos ngadawuh sopo Abdullah ibni Sa'din, Abdullah bin Sa'ad fi Bahjatin Nufusi ing dalam kitab Bahjatun Nufus. An Anasin katampi di Imam Anas radhiya mugia ngaridoan saha Allah Gusti Allah anhu saking Anas. Anin nabiyyi katampi ti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala parantos ngadawuh Kanjeng Nabi. Salasun ari tilu perkara. Man eta ari jalma kunna anu bukti anu aya eta salas eta tilu perkara teh fihi eta tetep aya dina si man si jalma wajada maka manggihan eta jalma eta man halawatal imani kana nikmatna kana amisna iman. Ayakuna kahiji
yen bukti yen aya sapa Allah Gusti Allah wa rasuluhu jeung rasulna Allah ahabba eta leuwih dipika cinta ilaihi ku eta jalma ku eta man mimma tibatan perkara siwahuma selain ti Allah jeung rasul wa ayyuhibba jeung kadua yen mika cinta si jalma almar'a kabatur kajalma sejen la yuhibbuhu bari henteu cinta eta jalma kamar'a teh kamar'u teh kajalma sejen teh illa lillahi kecuali cinta karena Allah azza wa jalla wa ayyakroha jeung kaduana katiluna wa ayyakroha jeung katiluna yen mika ngewa yen embung ngewa izin baid ayakuna kana yen balik si jalma si iman fil kupri dina kakupuran kama saperti perkara yakrohu anu mika ngewa si jalma ayyuk dafa kana yen dialungkeun eta si jalma finari dina neraka dohiru hadal hadisi ari makna dohirna makna jelasna ieu hadis ya dulu eta nuduhkeun ieu dohir eta dohir teh ala annal imana kana yen sanyana ari iman teh ala kisma ini kabagi kana dua bagian nu kahijina bihalawatin iman disertai rasa nikmatna iman wa bighairi halawatin jeung kadua iman anu teu make nikmatna iman wa minhu jeung eta tetep tina makna ieu hadis teh sebagian tina makna hadis teh qauluhu ari dawuhan Kanjeng Nabi alaihi salamu alaihi muga tetep ka Kanjeng Nabi teh assalamu ari rahmat sareng kasalametan al imanu sur Kanjeng Nabi ari iman imanani eta kabagi kana dua iman imanun yudkhilu imanun nomor kahiji iman la yudkhilu anu moal ngasupkeun eta iman sohibahu kajalmi anu ngabogaan eta iman annaro kana neraka hiji nu kaduana wa imanun jeung kaduana iman la yukhlidu anu moal ngalanggengkeun eta iman sohibahu kajalmi anu ngabogaan eta iman finnari dina neraka fal imanu mangka ari iman alladzi anu la yudkhilu anu moal ngasupkeun eta iman sohibahu kana anu bogana eta iman annaro kana neraka huwa ari eta ladzi teh makana bil halawati ma eta iman kana anu bukti ma bil halawati eta tetep sarta kanikmatan wal imanu jeung ari iman alladzi anu la yukhlidu anu henteu ngalanggengkeun sohibahu kana anu ngabogaan eta iman finnari dina neraka huwa eta ari ladzi teh ma eta iman kana anu bukti bi ghairi halawatin eta tetep sarta kanikmatan intaha beres roes. Bismillahirrahmanirrahim. Pada malam ini kita akan kembali membahas terkait ketaatan hati. Pekerjaan-pekerjaan yang dikerjakan oleh hati kita yang mengandung unsur ketaatan atau kepasrahan kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga mempunyai nilai yang sangat berarti untuk hati kita. Yakni wa mahabbatullahi ialah mencintai Allah. Segala sesuatu, setiap hal itu pasti mempunyai destinasi, mempunyai tujuan. Kita berangkat ke hiji tempat pasti gaduh tujuan. Rek nit ka mana euy? Rek ka anu, rek naon? Nah, tujuan. Itu salah satu bukti jika orang tersebut mempunyai akal normal, akal sehat. Jadi jika seseorang melakukan suatu perkara tanpa tujuan jelas,
hilang arah. Maka dapat dipastikan orang tersebut itu tidak normal. Reka mana euy? Reka Jakarta. Reka mana euy? Teuing teu reka mana poana nuturkeun inung suku we. Rek naon? Komo deui nanyakeun tujuan rek naon? Caca ka mana oge teu apa? Maka dapat dipastikan orang tersebut keur teu normal. Bukan berarti otaknya teu normal, akan tetapi mungkin hatinya sedang dalam keadaan gundah gulana, galau jeung sajabina. Sehingga pola pikirna tersendat. Pola pikirna pendek, teu puguh tujuan hirup. Nah, begitupun dengan kehidupan. Orang hirup di alam dunia, teh kudu ngabogaan tujuan, harus mempunyai tujuan. Allah nyiptakeun urang, nyiptakeun manusia, bukan hanya manusia, sadayana makhluk ku Allah diciptakeun teh pikeun naon? Pikeun ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah nyipteun teu pati-pati Allah nyiptakeun jin jeung manusia kecuali untuk ibadah. Sebenarnya bukan hanya jin dan manusia saja yang telah Allah ciptakan, tapi makhluk Allah itu banyak. Kullu ma siwallah. Setiap hal yang ada di alam jagat raya ini, itu namanya makhluk. Karena selain Allah itu makhluk. Ada jin, ada manusia, ada malaikat. Ada tumbuh-tumbuhan, ada binatang. Ada yang disebut benda mati, ada yang disebut benda hidup. Semua adalah makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, Allah menciptakan itu semua untuk beribadah kepada Allah, bukan hanya jin dan manusia. Akan tetapi kita tidak tahu ari carana tatangkalan ibadah ke Allah kumaha, apakah ungked-ungkedan, apakah sujud, kan kita tidak tahu. Namun banyak ayat yang menjelaskan bahwa gunung-gunung, bebatuan, tatangkalan, bentang-bentang, binatang-binatang, semuanya juga bertasbih kepada Allah. Berarti naon? Ibadah. Ibadah kepada Allah. Cuman kita tidak tahu, kita tidak bisa melihat karena keterbatasan kita. Nah, yang bisa diukur ibadah itu salah satunya ialah manusia dan jin. Makanya dalam ayat tersebut dinyatakan bahwa wa ma khalaqtul jinna wal insa, jin jeung manusia untuk beribadah. Itu. Karena apa? Karena itu bisa diukur. Anu selain itu tidak bisa diukur. Malaikat bisa diukur. Naon sababna? Karena Allah menciptakan malaikat hanya untuk tujuan tertentu. Pikeun taat. Allah nyiptakeun satu rombongan malaikat untuk nanggung aras. Dari mulai dia diciptakan sampai akhir zaman, tetap nanggung aras. Allah menciptakan malaikat untuk tawaf di Baitul Ma'mur. Dari mulai malaikat tersebut diciptakan sampai nanti akhir zaman, tetap eureun-eureun. Henteu istirahat, henteu dahar, henteu sare, terus weh. Itu dah. Malaikat mah tara tuang, tara leueut. Tara ulin, tara sare. Maka lamun aya jalmi hese dititah dahar-dahar acan, jiga naon? Jiga malaikat. Moal aya manusia anu jiga malaikat. Karena malaikat itu diciptakan untuk taat. Tidak ada sejarahnya malaikat itu membangkang kepada perintah Allah. Nah, kembali karena tujuan pengajaran hari ini kepada yang tadi, bahwa Allah menciptakan terutama manusia dan jin untuk beribadah. Bikin ibadah ke Allah tah. Ari final destination naon? Tujuan akhirna apa? Tujuan akhirna dari ibadah itu ialah untuk mencapai keridhaan Allah. Mardotillah. Allah nitah urang ibadah pikeun naon? Pikeun supaya Allah ridho ka urang. Jadi, kita disuruh beribadah itu bukan untuk kepentingan kita, bukan untuk kepentingan Allah. Jika saja seandainya ngalamun seluruh makhluk di alam jagat raya ini seluruhnya taat bersujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka tidak menambah kekuasaan dan kemahabesaran Allah sedikit pun. Beda jeung manusia teh? Beda. Manusia mah manusia. Makin populer, makin bagus. Makin banyak pengikut, para fans, follower, muhibbin, maka makin masyhur. Itu manusia. Makin banyak pemilih, peluang untuk menjadi pejabatnya makin tinggi. Bergantung ke manusia mah. Allah mah henteu. Seandainya seluruh alam jagat raya ini
isinya seluruhnya tidak ada yang kafir, seluruhnya tidak ada yang fasik, sadayana taat ke Allah. Itu tidak menambah kebesaran dan kekuasaan Allah sedikit pun. Allah tetap akbar, maha besar. Allah tetap tinggi setinggi-tingginya. Begitupun sebaliknya. Seandainya seluruh makhluk di alam jagat raya ini seluruhnya kafir, sadayana maksiat ke Allah, tidak mengurangi kebesaran dan kemahakuasaan Allah Subhanahu wa taala. Beda jeung manusia. Beda jeung manusia, makin banyak para kritikus, itu makin membuat kita ciut. Dari mulai misalkan follower jutaan, subscriber jutaan, kemudian karena ada sesuatu hal yang kontroversi, tidak disukai, akhirnya kabeh banyak orang unfollow, banyak orang nanti unsubscribe. Maka popularitasnya otomatis menurun. Itu manusia. Bergantung Allah mantep. Paduli teuing sadayana makhluk anu diciptakeun ku Allah teh doraka sadayana tidak mengurangi kemahabesaran Allah. Tetap Allah Maha Besar, tetap Allah Maha Berkuasa. Nah, sehingga kita disuruh beribadah teh sanes pikeun Allah. Pikeun siapa? Untuk kita sendiri. Tujuanna naon? Mardotillah, mencapai keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Dalamun Allah geus ridho mah teu aya perkara anu sulit, teu aya perkara anu hese, semua mudah. Saha malaikat penjaga neraka teh? Malaikat penjaga neraka? Masya Allah, Malik. Malaikat Malik. Neraka itu gambaran atau tempat ya yang digambarkan sebagai tujuan akhir dari para pendosa. Digambarkan sakitu riweuhna, sakitu rupekna, sakitu panasna. Sabab non teh akhir dari siksaan eta di dinya. Lamun ayeuna di teungeul nyeri, di akhirat mah leuwih nyeri, di neraka mah leuwih nyeri. Lamun ayeuna di duruk panas, di neraka mah leuwih panas. Itu. Sehingga orang berdosa itu dilebetkeun kana neraka ku Allah Subhanahu wa taala. Cing eta malaikat Malik panaseun teh cicing di neraka. Malaikat Malik apakah merasa gerah, merasa panas, merasa tersiksa tidak di dalam neraka? Tidak, enjoy. Karena apa? Dia diridhoi oleh Allah. Dia diperintahkan menjaga neraka, berarti Allah meridhoi dia diam di dalam neraka. Teu panaseun henteu. Jauh teuing atuh cenah ka malaikat Malik mah. Nu caket we, terang Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim suatu ketika waktu diadili ku Raja Namrud di piwarang nyembah ka anjeunna. Raja Namrud teh salah satu raja anu mengaku dirinya Tuhan. Firaun ngaku dirinya Tuhan. Raja Namrud lagi ngaku dirinya teh Tuhan. Jadi kan nantang ka Nabi Ibrahim teh. Cing, bisa na pangeran anjeun naon? Kan gitu. Saur Nabi Ibrahim, pangeran kaula mah Allah mah yuhyi wa yumit. Bisa ngahirupkeun, bisa ngamotkeun. Kata Nabi Ibrahim. Kata Raja Namrud, tong borok kita tuh, kuring ge bisa ari kitu mah. Akhirnya nyuruh pengawalna. Cing, bawa itu duaan di penjara. Bawa 2 orang dari penjara. Kemudian yang satu dipenggal, yang satu dibiarkan hidup. Tuh, kata Raja Namrud. Aku pun bisa. Jika aku berkehendak, orang ini mati, orang ini hidup. Berarti aku bisa mematikan dan bisa menghidupkan. Saking kulacut-lacutnya, saking ku tertutupnya hati Raja Namrud menerima hidayah. Gitu. Nah, klimaksna akhirnya Nabi Ibrahim dilemparkan hidup-hidup ke dalam bara api yang sangat besar. Dilemparkan hidup-hidup ke dalam bara api yang sangat besar. Yang jadi pertanyaan, apakah Nabi Ibrahim selamat atau tidak? Selamat. Logika. Jika kita berpikir secara logis, sono anu sakitu gedena, api dengan besar, besarnya, wah segede kumaha itu menurutnya kabayang. Tong boro api segede kitu atuh, korek urang, tong ngarokok. Kasunut ina kat kituan 2 peuting mah itu jelengengan atuh. Ini Nabi Ibrahim dibakar hidup-hidup. Tapi Nabi Ibrahim bisa selamat.
Malahan bukan hanya bisa selamat, tapi Nabi Ibrahim merasa nyaman di dalam. Lamun cek paribasa nama betah kene di dieu, cek paribasa kasar nama. Apa sebabnya? Sebab Allah meridoi kunci nama. Sehingga lamun Allah tos ridho, teu aya sato anu galak, teu aya seuneu anu matak nutungkeun. Ari Allah tos ridho mah. Kata Allah, ya naru kuni bardan wassalaman ala Ibrahim. Hei seuneu, perintah Allah ya. Kuni bardan wassalaman. Kuni bardan. Kamu harus dingin. Perintah Allah tah. Jadi pemerintahan sesuatu anu bertolak belakang dengan fungsinya. Fungsi api itu panas. Allah diperintahkan dingin. Akhirnya seuneu nurut. Karena makhluk Allah. Eta seuneu teh dingin. Tapi tidak sampai di situ. Itu bardan. Tapi aya wasalaman. Dan selamatkan Nabi Ibrahim. Kuni bardan wasalaman ala Ibrahim. Dingin dan selamatkan. Seandainya instruksi dari Allah teh, hei api, kuni bardan. Kamu harus dingin. Apa yang akan terjadi? Nabi Ibrahim bakal kabulusan. Karena apa? Perintahnya dingin. Urang, lamun di AC, sedang mah biasa. Tapi lamun tarik-tarik kan tidak bisa kabulusan. Jika tidak ada perintah wasalaman, mungkin Nabi Ibrahim pun mungkin mengalamun. Mungkin Nabi Ibrahim tetap akan meninggal. Tapi bukan dalam keadaan terbakar. Tapi kedinginan. Di dalam api kedinginan. Makanya perintah Allah itu wasalaman. Bukan hanya dingin, tapi harus selamat. Akhirnya Nabi Ibrahim merasa nyaman. Karena di dalamnya itu teu panas, teu tiis. Gitu. Karena apa? Cirinya Allah ridho. Contoh yang lain. Di dalam kisah Nabi Ibrahim kene, sewaktu Nabi Ibrahim mau menyembelih siapa? Nabi Ismail sang putra. Nabi Ibrahim teh atos mekel tah, mekel pedang, peso, bedog anu pang seukeut-seukeutna, memehna diasah. Tapi pas waktuna teu teurak kulit, sah teas-teasna kulit pasti terak. Ia terak, tidak mempan. Kemudian Nabi Ibrahim merasa kesal. Si pisau itu, si pedang itu dipukulkan ke batu yang sangat keras. Batu teh beulah. Akhirnya Nabi Ibrahim marah. Karena menganggap tadina bahwa ini adalah salah satu tipu daya setan. Nyarekan ka bedog, nyarekan ka pedang eta. Nah, ari maneh teh kukuring teh geus diasah sampai seukeut pisan. Nah, ari kana batu teurak, nah ari kana kulit teu teurak. Eta biidznillah si pedang itu berbicara. Kata pedang, "Hei kekasih Allah, bagaimana aku bisa menuruti perintahmu?" Ketika di saat yang bersamaan Allah pun memerintahkan aku untuk menyelamatkan Ismail. Jadi di saat bersamaan Nabi Ibrahim hoyong mencit, Allah surah Allah, hei ulah terak. Tuh, ari Allah ridho mah, bedog anu sakitu seukeutna oge jadi mintul. Makanya, lamun urang, jika kita ingin kebal oleh peluru, kebal oleh pisau, oleh golok dan sebagainya, teu kudu puasa lila-lila. Gak usah puasa lama-lama, dikir beribu-ribu dikir. Tapa geni dan sebagainya. Gak usah. Kuncinya satu. Bagaimana caranya Allah ridho terhadap kita. Terus Allah ridho. Maka kumaha? Sadayana ge hampang. Semua kendala, semua keinginan akan dipenuhi. Semua kendala akan hilang. Namun Allah tos ridho. Bedog masih dikit-dikit ke ari urang dipikanya aku Allah moal teurak. Karena sakumaha Nabi Ismail tadi. Bertolak belakang perintahna. Saur Allah eta teh kakasih kuring ulah teurak dong. Nurut pasti bedog. Teu kudu diajar, wah puasa. Puasa nage naon? Mutih. Bukan hanya mutih, niis oge nya. Oh, puasa paling teu enak kan puasa teh nya mutih nya niis deh. Dan puasa mutih kan puasa teh bisa berbuka dengan sesuatu yang putih-putih. Ih palebah niis. Niis mah kan teu meunang anu uyah kan membuat enak. Kan teu aya uyahan tiis. Teu meunang panas kudu tiis supaya niis. Kemudian teu meunang aya uyahan supaya tiis. Pernah hamar maksud tiis kan teu enak. Nah, enggak usah jauh-jauh gitu. Kita we beribadah secara maksimal kepada Allah supaya kita mendapatkan maradhatillah, ridwan Allah.
Muntos Allah ridho naon atuh nu hese, naon atuh nu sulit. Semua mudah, semua dipermudah oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, bagaimana caranya kita mendapatkan keridhaan Allah? Salah satunya mahabbatullah, mencintai Allah. Kita semua harus mencintai Allah Subhanahu wa taala. Kumaha ari cinta? Jadi ajaran Islamnya aya mahabbatullah, aya khaufun minallah. Takut kepada Allah dan cinta kepada Allah. Eta teh dua ajaran Islam. Pada prakteknya sama. Tapi lamun ka manusia beda. Urang sieun ka mau, pasti urang menghindari mau. Urang ngeresep, urang cinta ka hiji awe, pasti bukan menghindari tapi mendekati pada prakteknya. Nah, ka Allah mah sama. Tungtung nama namina teh muqarrabah, mendekati, berkariblah. Mendekati Allah. Muqarrabah. Matak di urang aya bahasa teman karib. Karib itu tina bahasa Arab. Kata serapan. Atau kerabat. Kerabat orang dekat. Karib teman dekat. Gitunya. Terus naon deui? Ya gitulah. Itu teh dari bahasa Arab. Kata serapan asalnya dari bahasa Arab. Artinya dekat. Kita mendekat kepada Allah. Nah, kumaha carana? Carana kata Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an. Surat Ali Imran. Kalau nggak salah ayat 31. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Kata Allah, ya. Hei Muhammad ucapkan, in kuntum, jika kamu sekalian tuhibbunallah, mencintai Allah, maka kata Allah, fattabi'uni yuhibbukumullah. Ikutilah aku, saudara Nabi Muhammad. Jadi Allah nyarioskeun, hei Muhammad, ucapkeun, katakan kepada umatmu nih, lamun kalian mencintai Allah, maka ikuti aku. Jadi sangat bertolak belakang. Lamun aya ngaku cinta ke Allah, tapi itu sholat. Naon sababna? Berarti tidak mengikuti kanjeng Nabi. Ari kanjeng Nabi jeung urang dekat mana ke Allah? Nah, dekat kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi pernah meninggalkan sholat setelah sholat diwajibkan? Henteu. Di urang mah ada orang yang disucikan. Wah, ieu mah cenah. Makom nage bukan makom kita. Wali nage geus naon majdub dan sebagainya. Sangat dekat dengan Allah tapi itu salat. Tara puasa. Kita anggap suci karena sudah dekat dengan Allah. Kan aneh. Karena garansi dari Al-Qur'an itu in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Kuncinya cinta kepada Allah teh harus mengikuti kanjeng Nabi. Ikuti kanjeng Nabi teh dina naonna? Dina ubudiyahna, dina syariatna, dina muamalahna, dina jinayahna, dina sadayana we, sadayana syariat. Tidak ada syariat yang dilewati ku kanjeng Nabi. Al yauma akmaltu lakum dinakum. Tos sampurna agama teh. Nah, eta agama teh adalah media untuk kita mendekat sebagai sarana kita cinta ke Allah Subhanahu wa taala. Jadi moal aya bebas. Moal aya jalur alternatif anu lebih cepat. Hoyong cinta urang teh cinta ke Allah ajalana tidak melakukan apa yang dilakukan oleh kanjeng Nabi, tidak ada. Kan dua. Jalan teh aya jalan yang dilakukan oleh kanjeng Nabi, aya jalan yang dilakukan oleh setan. Kita memilih mana? Aya nu bebas tuh setan. Ari setan orang makhluk beriman teu. Beriman, tetapi teu taat. Beriman tandana apa? Kan setan teh iman ke Allah. Setan itu adalah, tadi dina minggu kamarinya kita bahas. Setan itu adalah makhluk spesial, sangat dekat. Azazil itu sangat dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Cuman karena dia merasa sangat spesial, sangat dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, dina hatena timbul egoisme, keegoan, keakuan, aing ye, aing atuh. Kan di urang sok itu. Kadang pejabat nama bageun. Eta tah anu ngarasa kenal jeung pejabat, nu teu bageurna mah merasa dekat karena pejabatnya mah bageur. Tapi orang-orang sekeliling kadang merasa, oh, aku sangat dekat. Apa-apa mau ke dia harus ke saya dulu. Itulah setan. Karena sudah merasa sangat dekat dengan Allah, tatkala Allah menciptakan makhluk lain selain dari dia. Dan kemudian para malaikat dan makhluk pada saat itu disuruh untuk bersujud. Sujudnya lain pikeun nyembah, tapi sebagai penghormatan, wujud penghormatan.
Intina mah taat ka Allah na, lain sujud ka Nabi Adam. Sujud ka Nabi Adam. Si Ajajil ini teu nurut. Karena apa? Ana khairum minhu, khalaqtani min nar, khalaqtahu min tin, kan gitu. Allah teh ngajawab, ku Allah ditaros teh kunaon ari maneh teu nurut ka kuring sujud ka Nabi Adam. Dia menjawab, ya Allah, saya lebih mulia daripada Adam. Khalaqtani min nar. Engkau menciptakan aku dari api. Sedangkan khalaqtahu min tin. Engkau menciptakan Nabi Adam dari tanah. Kuring jeung Nabi Adam, jeung Adam teh mulia kene kuring. Tuh, keegoannya muncul. Eta teh setan. Mata sudah bisa berdialog, sangat dekat dengan Allah, berarti beriman terhadap Allah. Cuman maksiat dari Allah Subhanahu wa taala. Maka jadi hati-hati. Hati-hati teh naon? Hati-hati teh jalmi kafir mah teu kataklif. Leres teh? Orang Kristen wajib sholat tidak? Tidak. Orang Kristen, orang non-muslim, orang Hindu, orang Buddha, orang naon lah, orang Yahudi dan sebagainya, pun non-muslim. Bulan puasa ngarokok, dosa teu? Teu dosa. Karena apa? Teu kataklif. Seperti halnya apa? Seperti halnya anak kecil. Mereka meninggalkan sholat, dosa tidak? Tidak. Karena apa? Teu kataklif. Jadi, anu dosa teh anu kataklif. Wajibna sholat nomor kahiji muslim syarat katanya jalmi anu Islam. 2 balik tur boga akal tuh dan seterusnya. Non muslim teu kataklif. Mata hati-hati justru urang anu berbahaya. Nu gelo kataklif teu? Henteu. Maka jangan mengkhawatirkan orang lain, yang harus kita khawatirkan menjadi urang. Justru tatkala kita kacamata orang teh ditunjukkan ke batur, wah si itu orang Kristen dan sebagainya. Itulah kesalahan kita. Jadi orang terbuai mentenan batur diri orang anu salah. Teu dosa orang Kristen mah, teu dosa non muslim mah, teu puasa, teu zakat, teu salat karena teu kataklif. Dosanya itu dari apa? Dari kafirnya, gitu. Makanya tatkala ada non muslim ingin masuk Islam kedah naon heula? Kedah syahadat lah, ada non muslim misalkan. Salat, dia akan mendapatkan pahala moal. Ada non muslim ikut puasa, dia akan mendapatkan pahala moal dari puasanya. Moal, karena apa? Tidak wajib untuk dia. Wajibnya apa? Wajibnya syahadat heula, masukkan pantona heula. Nah, kalau sudah mendapatkan KTA, ibaratnya mah KTA nya muncul bahasa urang mah. Lamun jalmi tos syahadat berarti tos dapat KTA. Lamun tos dapat KTA berarti dia resmi menjadi anggota organisasi ini misalkan. Kita analogikan Islam itu organisasi, analogi gimana contoh lah. Maka lamun tos jadi anggota, maka dia berkewajiban mematuhi tata tertib keanggotaan. Moal dihukum lamun non anggota mah, gitu. Begitupun di agama. Non muslim itu tidak berdosa melaksanakan maksiat itu dosa, melaksanakan kebaikan dia tidak akan mendapat pahala. Wajib nanti hiji, wajibnya itu dia menerima hidayah, masuk Islam, wajibnya itu. Sehingga punishment-nya pun beda. Orang kafir mah di neraka teh khalidina fiha. Selamanya tak abadi di dalam neraka. Orang muslim henteu. Lebet ka neraka teh naon untuk apa? Hanya persinggahan, terminal. Orang mukmin mah terminal masuk ke neraka teh. Tapi bakal masuk heula ari gua dosa mah. Dibersihkeun heula di dalam neraka, setelah dosa-dosanya kabayar ku punishment-na. Kabayar ku genjeranana di dalam neraka. Nah, berarti bersih dah. Terus bersih dialihkeun ka surga. Nyimpang heula. Tapi kalau non mukmin tidak beriman kepada Allah, di neraka teh naon? Khalidina fiha. Akan tetapi itu adalah normatif. Nah, terang normatif SOP aturan. Bisa tuh sesuai SOP bisa. Naon sababna? Surga dan neraka itu adalah milik Allah. Sehingga siapa yang akan dimasukkan ke dalam penghuni surga dan siapa yang akan digolongkan ke dalam penghuni neraka itu hak prerogatif Allah. Salah satu contohnya naon? Salah satu contohnya surga itu diperuntukkan bagi manusia yang beriman. Manusia yang berakal dan beriman. Termasuk jin dan manusia gitu, surga. Tapi terang tuh aya hewan anu dilebetin karena surga. Terang? Naon tah? Anjingna Ashabul Kahfi.
Kan eta teh menyalahi SOP, eta menyalahi aturan. Kan binatang mah henteu dugi ke akhirat teh. Setelah dia meninggal ya udah. Tapi aya hiji binatang anu dugi itu ke akhirat. Kunaon bisa kitu? Kenapa menyalahi SOP? Ya, jika Allah mengizinkan, jika Allah meridhoi, sanajan melanggar SOP ya bisa saja. Paham? Nah, ari urang mah ngelaksanakeun hiji perkara sesuai SOP. Jangan kita merasa berhak atas SOP itu, atas aturan itu. Karena surga bukan milik kita, neraka bukan milik kita. Tong boro milik, panitianya pun bukan. Panitia surga seolah-olah orang teh. Sanes. Semua adalah hak prerogatif Allah, serahkeun ke Allah. Sehingga yang kita minta itu bukan surga dan neraka, tapi keridhaan yang punyanya. Itulah kunci dari mahabbah. Seperti yang diajarkan atau yang dilaksanakan oleh Siti Robiah Adawiyah. Suatu ketika, kalau itu Siti Robiah Adawiyah, seorang wali wanita, seorang sufi, abad kedua Hijriahan lah, tahun 87 Hijriah beliau itu, di zaman Hasan Al-Basri. Malahan salah satu marga dari Al-Basri kan, Siti Robiah Adawiyah. Siti Robiah binti Ismail Al-Adawiyah. Gitu. Robiah Adawiyah binti Ismail Al-Basri, nama marganya Al-Basri. Dia tinggal di kota Basroh, Irak, tahun 79 Hijriahan lah, kalau nggak salah. Nah, dalam hidup nate yang dipikirkan hanya Allah Subhanahu wa taala. Saking caketna sareng Allah, dia tidak seumur hidup tidak menikah. Bukan berarti dia inkar terhadap sunnahnya menikah, bukan. Akan tetapi dia takut tidak bisa membagi waktu, membagi hati cinta ke Allah dengan cinta kepada suaminya. Sehingga dia memilih untuk ngebujang. Siap ngebujang? Ngabet seri, siap ngebujang. Tuh, batur mereka ngabujang. Memilih tidak menikah sama sekali karena takut dirinya itu terbagi. Aduh, urang teh konsentrasi ibadah ke Allah. Hari aya salaki mapan kudu ngaulaan salaki. Kadang paseha jeung salaki jeung sajabana. Sehingga dia memilih tidak menikah. Siti Robiah Adawiyah. Suatu ketika, Siti Robiah Adawiyah itu pernah ditertawakan oleh orang-orang sekampung karena dia pergi melewati orang-orang, di tangan kanannya dia membawa api, di tangan kirinya membawa ember cai. Ditaruh rek mana neng? Rek maruman naraka. Naraka rek dibanjur. Ari eta seuneu jang naon obor? Rek ngaduruk surga. Ditertawakan oleh orang-orang. Padahal di situ ada makna, ada nilai filosofinya. Artinya apa? Orang melaksanakan ibadah hayang asup ke surga. Orang menghindari kemaksiatan, meninggalkan perbuatan dosa, dia berkeinginan menghindari neraka. Saya takut, namun cek bahasa Ahmad Dhani mah, non? Tak pernah ada. Jika surga dan neraka tak pernah ada. Apa dari lagu ini ya? Apakah kita akan tetap beribadah kepada Allah jika surga teu aya? Urang teh kunaon make ibadah hayang asup ka surga. Cing, lamun surgana eueuh, urang ibadah teu. Urang meninggalkan kamaksiatan, tujuanna naon? Sieun asup ka neraka. Cing, lamun narakana eueuh. Jadi kan selama ini kita itu sebagai manusia selalu yang dipikirkan itu reward dan punishment. Buruh jeung denda, jeung sanksi. Ngalakukan kehadean dah yang buruh, dah yang surga, meninggalkan kagorengan, sieun kena sanksi, sieun neraka kan gitu. Urang dipikir teh eta. Kunaon maneh gawe? Hayang menang gaji we. Nah henteu bolos gawe teh. Sieun dipecat. Jadi takutna teh reward punishment. Tapi jika orang seperti Robiah Adawiyah, anu mana dia beribadah teh tulus, abdi mah ibadah mah karena abdi cinta we ka Allah. Terserah Gusti abdi rek dilebetkeun ka surga ka neraka mah, da sanes tujuan, abdi mah tujuan abdi mah cinta ka anjeun, anjeun ridho ka abdi. Berarti nating tulus kan hatena teh? Dia tidak akan pernah sakit hati. Tapi lamun orang tujuan anu tadi, misalkan ada saya mah gawe teh hayang gajihna ditaekeun, hayang karirna melesat, hayang dipikanya ku si bos misalkan ya. Apek teh dia melakukan berbagai cara
batur can gawe, can asup gawe, mana gancang-gancang asup gawe. Hayang kapuji misalkan ke bos. Tujuannya tadi. Apek teh ternyata geus capek gawe teh teu kapake, artinya bos teh ngangkat karir. Nah teh lain ka manehna ka batur. Kan nyeri hate. Aing ti kamari capek gawe, aing teh hayang posisi eta. Belaan, menjilat dan sebagainya. Apek teh ku si bos ngado diangkat teh babaturan urang, anu ceuk urang mangedul ceuk apa? Nyeri hate teu? Nyeri hate. Karena naon? Dia tidak nating tulus, bekerjanya tidak ikhlas. Kitu urang ibadah ka Allah oge. Kita bakal protes ya Allah, abdi teh baheula teh di alam dunia teh pada melantai ibadah ka anjeun ya Allah. Salat teu katinggaleuan, tahajud teu katinggaleuan, duha teu katinggaleuan, sedekah pangheulana. Puasa pangrajina kaula teh, maca Quran tapi ka Qur'ana belel abdi teh. Tapi naha ujung-ujungna abdi beuti kana nerakakeun, bakal kitu teh protes ka Allah. Jawaban Allah kumaha? Kan tujuan maneh ngelaksanakeun ibadah teh lain karena kaula, lain karena Allah. Tapi karena naon? Karena boga tujuan selain ti ka kaula. Hayang asup surga. Ari surga makhluk lain. Makhluk. Kan salah satu keimanan teh percaya kana hal goib. Makhluk anu goib. Ari Allah mah maha goib, eta mah kholi. Ieu mah makhluk anu goib teh salah satuna surga jeung neraka. Surga jeung neraka teh makhluk. Kullu ma siwallah, selain Allah itu makhluk. Surga makhluk, neraka makhluk. Ari urang ibadah tujuanna ka makhluk berarti musyrik lain. Musyrik. Mata ku Allah gampang. Ketika urang protes itu dibalikeun ku Allah teh. Pan maneh hayang asup ka surga, tuh minta protes ka surga tuh. Surga aku naon kuring teu bisa asup. Gitu kan ceuk Allah teh. Makana mun ibadah teh ulah karena makhlukna tapi kudu karena kholikna, karena kaulana, karena kuringna. Pan kuring nu boga surga teh. Lamun rek menjilatah kudu ka kuring, ulah ka surga. Paham? Maksudna seperti itu. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Kuncina ngalaksanakeun parentah Allah teh harus sesuai dengan koridor naon? Ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eta secara syariatna. Hakikatna naon? Hakikatna marodotillah teh keredoan Allah anu di teangan teh. Lain suhtullah, lain kabenci, kangewa, kaambekna Allah. Gitu. Nah, di dia dina kita bahjatun nufus aya hiji hadis katampi ti Anas. Salasun man kunna fihi wajada halawatal iman. Lamun aya jalmi cenanya dina eta jalmi teh aya tilu perkara ieu, maka jalmi eta teh bakal ngaraoskeun nikmatna iman, amisna lezatna iman. Jadi sesuatu hal itu akan mengenakan, menggairahkan lamun urang sudah mencapai suatu kenikmatan. Pikeun urang itu non teh anu damel di Papua, di tambang segala rupa. Perih. Jauh ke mana-mana, jaba sinyal. Sanajan gaji gede, model di Freeport di mana kan bisa ke mana-mana. Maruk kerja di pertambangan teh nikmat, ripuh, tempatnya panas. Jaba memerlukan tenaga ekstra. Jauh ke mana-mana, tidak bisa bersosialisasi seperti pelayan kan gitu. Pelayan kalau di tambang. Sehingga walaupun gaji iming-iming gaji besar, tetapnya jalmi seueuran teu kaditu. Ya jauh ti dulur, jauh ti keluarga, heset nelpon teu aya sinyal di tengah leuweung. Sakali di lebet bumi teh lain sehari 2 hari kan? Mang bulan-bulan. Di kerja ka Freeport. Kamu akan dibawa masuk ke dalam tanah anu lain 1 meter 2 meter. Ngagalina teh puluhan kilo, bisa ratusan kilo tah ke dalam tanah teh. Anu mana perjalanan ka jero oge lain 1 jam 2 jam, berhari-hari. Mesin teh. Matak sakali cicing di jero teh anu 1 bulan, anu 2 bulan. Matak kajina gede, besar gaji. Karena resikonya pun besar. Matak lamun mau teh ilahi di jero we. Kitu malah bisa diangkut ka dieu. Gitu. Nah, semua orang tidak mau. Tapi kenapa mereka yang sudah bekerja di titah? Yuk orang gawe orang ke Jakarta, ambung orang seger betah. Berarti sudah merasakan
nikmatnya bekerja. Sanajan ripuh cek urang mah, tapi dia sudah enjoy. Saya sudah merasa nyaman di sini. Tak urang ibadahnya kudu geus kana level eta nikmatna iman. Nikmatna ibadah. Ibadah capek-capek. Maruk teh capek kumaha atuh. Keur tunduh-tunduh diudangkeun ku Mang Iki. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Cek Mang Iki teh. Cenah paling sakedeung anu eta hukum Mang Iki teh. Apa yang ditulikeun ku Mang Iki teh? Ngadon ditulikeun ku Asmaul Husna. Aduh Mang Iki mah tamah gandeng deui beuki lila cenah ka subuh. Saking kutunduh. Udah kagandengan ku Mang Iki. Jadi we maksakeun ka cai, kagok kudang. Malahana bisa ngarokok heula sabatang ngarah teu tunduh. Ngarokok heula sabatang meh ka cai teh udang sare teh. Mana cai inum saragot ngarokok sabatang. Deukeut ka subuh. Maruk teh hoream. Beres subuh. Dan nikmat-nikmat sare eta teh geus subuh. Aduh geus subuh sare deui eta teh aya pangnikmat-nikmatna. Maksakeun. Maruk nikmat henteu hoream. Sadayana ibadah sadayana pi surgaeun teu aya anu mengasihkan. Semuanya pi horeamun pi bungeun. Mun tiasa mah ka Allah ya Allah. Revisi deui we parentah teh. Gitu. Pan kabul pernah direvisi kan. Dina 50 waktu wah uih ka Rasul teh nuju Isra Mi'raj teh kan. Direvisi sampai 5 waktu akhirna. Tah, ya Allah mun bisa mah revisi deui we jadi 2 waktu. Ya Allah revisi deui we jadi diliburkeun atuh. Mun bisa saking ku ngalamun saking ku hoream teh ngalamun gitu teh. Nah, saking kuhoream seperti itu. Tapi upami orang atos kacanduan, merasa nikmatna. Salah satu contoh, lamun orang sudah terbiasa tahajud atau napi tong tahajud atulah. Kakak. Contohnya, maru kakak setiap hari Minggu jualan di Brigi teh enak. Teu hoream. Peutingna kudu ungkat angkut, memehna kudu making. Geus making angkutan kana mobil, masang tenda. Malamna tah full begadang. Tos begadang langsung bada subuhna berangkat deui masang-masangkeun majang terus ngaladangan. Nah beres ngaladangan cukup henteu sampai ka lohor geus lohor beberes making deui angkutkeun kana mobil balik deui capek. Kunaon atuh dilakukeun geus ngarasa nikmat. Jadi sudah menikmati hal itu sebagai rutinitas. Jadi justru dina sakali mingguna aya hajat asa ateu biasa jualan ya aya acara jadi asana teh ada sesuatu yang lain we karena terus biasa. Urang tos biasa setiap Ramadan puasa, dina sakali perjalanan urang buka teh kan asa teu pararuguh. Memang teu naon buka puasa ada perjalanan misalkan, tapi tetap itu pararuguh. Watak urang kadang sok maksakeun. Sanajan perjalanan jauh oke, tetap puasa. No sababna lamun buka teh asa teu pararuguh dina bulan puasa. Berarti sudah merasa enjoy dalam puasa Ramadan. Urang tos enjoy ngalaksanakeun salat. Lamun ninggalkeun salat teh padahal meunang ninggalkeun salat teh misalkeun sapertos naon? Sapertos kosor. Sapertos jamana jama taakhir. Teu ngalaksanakeun salat teh. Teu salat lohor ayeuna engke salat lohorna dihijikeun jeung asar, meunang. Tapi ku sabab tos biasa salat dina waktuna, sanajan aya waktu anu rusuh anu meunang oge, asa teu pararuguh we urang teh. Aduh euy, can salat lohor teh asa teu pararuguh. Sanajan dina hate diniatkeun kerek salat lohor jeung asar dihijikeun. Tapi teu pararuguhnya. Asa dosa gitu. Jalmi anu tos biasa hudang peuting ngalaksanakeun tahajud tatkala meninggalkan satu malam untuk meninggalkan tahajud ararateun. Urang mah sebalikna. Ararateun teh lamun tahajud karena geus biasa karasa nikmatna sare urang mah. Sebalikna batur mah sudah merasa nikmatnya tahajud, manisnya tahajud, kita mah sudah merasa nikmatnya tidur. Sehingga lamun sakali we tahajud, asa teu paruguh. Sila sakedeung ya aduh. Arek assalamualaikum. Rek maca dikir oge. Yo, tunduh. Karena naon? Geus ngarasa nikmatna sare urang. Tah, saur Kanjeng Rasul, lamun aya 3 perkara ieu dilakukeun ku hiji jalma, maka jalma teh bakal ngarasakeun nikmatna iman. Naon? Nomor kahiji ayakunallahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwah. Si jalmi teh mencintai Allah jeung Rasulna melebihi cinta kasalian ti Allah sareng Rasul. Jadi dina pikiran teh sagala Allah wae kuring mah. Berat da ari ngaji tasawuf mah berat. Berat teh naon sababna? Hese. Ngaran ge tasawuf atuh. Lamun gampang mah lain tasawuf meureun.
Hiji ngaratere we terus iungi ya. Nu kadua, ayyuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillahi azza wa jalla. Nomor kadua, mika cinta ka batur teh karena mika cinta ka Allah. Eta mah ayu urang ge sarua kitu ngan urang mah di alasan loba. Aku mencintaimu karena Allah. Aya laguna naon gitu? Karena Allah. Aku mencintai kita nya lagu nanti mah. Cinta karena Allah. Gitu kan ya. Itu lagu populer atau laguna? Ya kamu apa lagu teh lah. Kan katus ngadangu itu. Mencintai karena Allah. Urang ge osok ngan dipake ngagombalan awewe hungkul. Aslina mah anggar we. Aku mencintaimu karena Allah sayang. Waduh, kali diputusin anggar pusing. Itu lamun karena Allah mal pusing, mal stres. Gitunya. Nu katilu ayyakroha ayyauda fil kufri kama yakrohu ayyukdafa finnari. Mika ngewa, mika ijid alim deui. Gitu, alim, embung, ijid. Ayyauda balik, yen balik eta jalma teh fil kufri karena kakupuran. Karena kakupuran teh lain orang jadi kafir lain. Tapi karena perilaku seperti orang kupur, orang kafir anu teu percaya ka Allah. Kama yakrohu ayyukdafa finnari. Seperti si jalmi eta teh sieun atanapi embung, atanapi mika ngewa, karena yen mehna bakal dialungkeun kana neraka. Hartosna kumaha? Hartosna diri nate punya ketakutan. Abdi teh alim ya Allah, abdi teh sieun ya Allah, balik seperti kalakuan kafir. Alim dina hati abdi teh aya kakafiran. Karena abdi teh alim seperti jalmi anu dialungkeun kana neraka. Nah, maka pemitos gitu jalmi bakal ngaraos nikmatna iman. Nah, dhahiru hadal hadis ya dulu ala annal imana ala kismaini. Dhahir hadis ieu teh nuduhkeun yen iman teh eta kabagi dua. Nu kahiji bihalawatin, nu kadua biguri halawatin. Nikmat anu disertai dengan kenikmatan iman, iman yang disertai dengan kenikmatannya, nu kadua aya iman yang tidak disertai dengan kenikmatannya. Kumaha wa minhu qauluhu alaihi salatu wasalam surah Kanjeng Nabi kieu al imanu imanan. Iman teh aya dua. Nu kahiji imanun la yudkhilu sahibahu annaro. Nu kahiji iman yang tidak memasukkan si pemilik iman tersebut ke dalam neraka. Gambarannya seperti apa? Yakni orang anu mempunyai iman disertai dengan kenikmatan. Jadi lamun aya jalmi tos ngarasakeun nikmatna iman, maka eta jalmi teh akan terpelihara, akan terjaga, tidak akan masuk ke dalam neraka. Karena apa? Karena dina hatinya teh saya iman. Nah, buat bisa gitu. Nya atuh kan ari nikmatna iman teh karena di dalam hatinya aya Allah. Berarti Allah teh tos ridho ka anjeunna. Sudah meridoi dirinya. Ari neraka makhluk Allah. Moal paradoks. Ongko dicintai diridoi oleh Allah, tapi biasa asup ke neraka. Moal. Otomatis orang yang diridoi oleh Allah Subhanahu wa taala mau asup ke neraka. Jadi orang yang sudah mempunyai, merasakan kenikmatan iman, dia tidak akan masuk ke dalam neraka. Secara otomatis, mata kudu sieun teh ulah ka neraka, tapi ke sana, ke Allah. Nu kadua, wa imanun la yudkhilu sahibahu finnari. La yukhlidu sahibahu finnari. Nu kadua, iman yang tidak akan membuat dia langgeng, membuat dia kekal di dalam neraka. Berarti lamun iman yang tidak membuat dia kekal di dalam neraka, berarti dia akan masuk neraka heula, tapi tidak kekal. yakni iman yang tidak disertai dengan nikmat, halawatul iman. Nikmat yang tidak disertai dengan kenikmatan beriman. Berarti mahena iman ongkoh, sholat ongkoh, zakat ongkoh, puasa ongkoh, tapi ka diskotik teu eureun, mabok osok, maling kadang-kadang, ninggalkeun sholat oge kadang-kadang, gitu. Dia punya iman? Punya. Tapi dia tidak punya kenikmatan iman, maka ngalaksanakeun maksiat oge. Maka iman seperti itu hanya membuat dia tidak akan kekal di nerakanya. Artinya dia tetap akan masuk ke dalam neraka heula, cuman moal langgeng di nerakana. Bakal ditarik, diangkat setelah dia bersih mah, dipindah ke tina neraka ke surga. Kunaon beuti kana surga kan? Karena dia mempunyai iman. Hanya saja dia tidak masuk dari awal ke dalam surganya. Karena orang yang langsung masuk ke dalam surga mah hanya diperuntukkan bagi orang yang sudah menikmati keimanannya. Halawatul iman. Orang yang tidak mempunyai kenikmatan beriman, moal masuk langsung ke dalam surga, akan tetapi dia sindang heula ka terminal anu narmina neraka.
untuk diproses, dibersihkan heula di laundry eta tah. Seusehan heula noda-noda teh. Aduh, maneh teh mabok lobat deui geus jadi tulang, geus jadi sungsung, jadi balung eta cenah arak teh digodog heula, dicuci heula dina neraka. Aduh, eta teh dina beuteung maneh geus pinuh ku kadaharan riba, dicuci heula dina neraka sampai kabersih. Aduh, cenah eta pagawean maneh ninggalkeun salat. Tapi ka tarang teh hideung kitu saking kutara wudu, dibersihkeun heula ku rinso dina naon teh, dina neraka teh. Tah geus bersih, geus suci. Wah, ieu geus alus ieu. Geus pantes jadi penghuni surga ya. Diangkatlah ku iman anu teu aya nikmatan teh dipindahkeun deui ka surga. Tah teu naon asup ka surga ayeuna mah. Namun bisa asup pan boga iman. Mata sekecil apapun iman pada diri kita itu akan memasukkan keimanan itu memasukkan kita ke dalam surga. Nah kuncina surga mah naon? Iman. Rek saleutik kumaha iman tetep bakal asup kana surga. Ngan daripada nyimpang heula kana neraka mending langsung kana surga. Gitu tah. Tah gitu, kemarin kita sungi teuing, urang tutup. Wallahu a'lam bishawab. Amin.